Halo Besti, kumaha kabarna sadayana sarehat? Besti abi menuju mengalalana ieu teh. Tuh abi teh nuju leuleungan nyalira di dieu, ieu teh sawah tetangga Besti. Di tetangga Masya Allah saenanya caina ge subur. Mun sing golontor keneh caina ge tuh ditu tuh. Ku abi teh hilap deui teh pancuran henteu di video. Da abi teh sieun labuh. Jalan galengan teh bala menis sedih abi teh, tapi da kumaha tuh kegiatan abi sehari-hari nasi kieu. Ye pare tetangga bestinya tuh saya pisan Masya Allah. Ya ge da abi nuju jalan kieu teh bade ngala buah laja kan lebar buah laja abi teh kan seueur anu kolotna, jadi abi teh nakul we jalan kotakan gitu. Da alim jalan itu mah jauh coba cieun deui abi teh tuh Masya Allah. Tuh itu mah itu Gunung Tonyong, aya nu terang tuh Gunung Tonyong.